Naon maksudna teh? Aya nu mancing ya sok. Kadang-kadang hayang nimbrung gitu maksudna teh. Hayang hayang ngajawab lamun abi tuh bener aing nyeun kata-kata eta we nya. Hese sih bener. Di kata-kata dakwah gitu. Heeh, hese. Oh, kudu saguluyur. Heeh. Oh, jadi eta mah. Teuing, teuing aneh. Kang Deddy Mulyadi. Teuing aneh bener. Oh, tanya tah lu jeung ieu jeung hadir pangikeun salah terus salah terus. Jadi ya lamun urang di konsep mah jadi urang teh teu membiarkan alam ka urang abus kana energi awak urang mun cek Kang Deddy mah. Eta hese gitu maksudna teh. Teu dilatih meureun. Eh, dilatih mah ieu kecil terus ya ningali kana kaca teh. Iya we cu kayak kayak anu nahan gitu maksudna teh. Abi mah ngebohong karena ngebohong. Baik, tapi urang buka teh nya. Bisa. Oh, itu ada boga. Ada boga. Mereka buka deui. Hese. Baheula mah lancar mah dakwahna. Oh iya. Hese asa asa ka ieu we gitu maksudna teh. Nggak ada wegan we lah kalem. Heeh, ada wegan.